Kawinkeun menyu ieu loba deui. Mapai sawah jauh ku. Aduh, pedih kana bahaya. Ampun, kumaha. Ampun, kumaha ieu. Peurih kawinkeun loba minggu-minggu ieu teh. Kunaon itu teh Pak Lebe teh ngan mondar mandir wae. Ah, arek di teh ya. Ah, bisi kumaha onang. Pak Lebe, kunaon Pak Lebe teh? Puguh peurih aing ieu teh. Aduh, aing bade ka mana geuningan? Bade ngalangkung ka dieu, ngan ningal Pak Lebe. Ayo wae mondar mandir kunaon? Ieu ini aduh, Pak Lebe teh teu damang maling seueur keneh anu bade dikawinkeun tarapi. Ieu mah peurih wae. Aduh. Oh, kitu mah Pak Lebe, Pak RT sangalarongan mah. Kapungkur ge sok tukang sunat. Mun atuh aing keun Pak Lebe uang ka Pak RT aing kitu mah. Aduh. Mangga Pak Lebe sing enggal damang. Mangga aing, mangga, mangga. Aduh. Ah, gedang tuh aing maling deui maneh teh jo. Oh, eueuh wae. Oh, di dieu mah teu aman. Ngararona teh ieu teh. Hah? Mangga, mangga, mangga. Eh, geulis. Bade ka mana geulis teh? Bade ka bumi Pak RT. Biasa itu Pak Lebe karunya. Oh, kanu iya asup beureum teh Pak RT. Oh, mang atuh nya. Jung jung jung. Mangga, mang ti payun. Mangga, mangga. Kaleresan tah geuning aya Pak RT. Nuhun, nuhun, kumaha, kumaha, kumaha. Pak RT nuju naon di dieu? Iya, nuju ngadata sawah. Oh, nuhun. Abi teh bade ngawartoskeun. Ngawartoskeun perkawis? Tadi abi teh ningal Pak Lebe karunya ngan mondar mandir wae, sungar sengir wae. Sugan kunaon atuh Pak Lebe teh? Ya eta saurna teh cenah wih disunat. Luh, uluh, uluh, uluh. Kunaon kitu? Da eta dicepengan wae tadi teh sarungna teh, panginten burungna teh bareuh. Oh, oh eta. Manawi Pak RT tiasa ngalanongan kan kepungkur Pak RT tukang sunat. Insya Allah tiasa tiasa perkawis perburungan mah. Aduh, ieu ieu ngadata can beres datang di masalah. Kalau bae di dieu bubun Pak RT, abdi teh di dieu bade ka nu kawinan tapi teu kiat ieu. Cari teh di dieu abdi teh da paririh kieu ieu teh atuh. Teu kiat Pak RT ieu. Sanes kieu Pak Lebe. Abdi teh penak sareng aing. Aduh, saurna cenah Pak Lebe teh nuju teu damang naon teh teh? Ieu biasa aduh. Pak RT aduh. Oh, manuk muhun izin ya. Atuh meureun basuh wae jiih nya jiih. Muhun Pak RT aduh. Gampil eta mah tos biasa lah. Abi kapungkur sok ngadaraskeun nu kitu sok sunat-sunat lah gitu. Aduh, muhun tiasa Pak RT nya. Aduh. Insya Allah tiasa awak teh ningali kitu mah job-job teh terhambat pangintennya. Aduh, mangkaning tarbi teh ngaliwatan sawah segala macam gitu teh Pak RT aduh. Mun atuh ke ku abi nyandak heula parabotna nya da kada dilarang kan hawatos ieu mah. Aduh. Hawatos teuing Pak Lebe lah. Teh ku abi lah di ieu di lanongan. Panas di jalan. Oh. Nyerat naon eta Pak RT eta? Iya pan peralatan kangge Pak Lebe teh yang ke. Duh, ini teh kacana ke deui. Katosannya Pak Lebe nya sing sabarnya abi bade nu ka kantor alat. Mangga Pak RT. Aduh. Nah, eta Pak RT moal alat milu balebet teuing. Biasa lagi dina kantong ieu di karungan. Astagfirullahaladzim. Aya bedog, aya dekol, aya ragaji, aya power Pak RT. Aduh, itu kumaha ieu manuk aing doang teh. Boga mabuk si ontohan aing meureun oh jeung tunggul-tunggulna. Aing meureun kana ini kebo aya Pak RT. Kunaon? Palebe ieu euy, lulusuan sia kitu tuh. Hah? Bari ngat-ngat sarung gitu jiga anu sieun gitu. Eta sarung ceklah wae kunaon nya. Loh, kunaon ieu awut-awutan. Baik ka mana di eueuh kunaon ku hayang diubaran jelema teh cenah teh. Ih. Ningali palebe ka dieu teh kalangkung. Ningali tadi teh palebe teh bari nyanyanak-nyanak kitu nya, ngangkat sarung. Pun eta teh nuju aya panyawatan jiih wae. Pantesan. Ku abdi teh bade dilanongan dilereskeun hawatos atuh. Kala Pak RT naonan jiih teh. Manukna. Oh, burungna. Burungna. Pak RT teh tadi teh naros ka abi, abi naros. Mana ningali nu mau gedang lah. Oh. Ical. Puhun. Aduh, duka tambah terang abi mah. Aya wae gedang teh di dieu mah. Anak kieu fokus heula urang ka palebe kawatos manawi ngalangkung ka mana tadi? Ka paling ditu. Ditu. Muhun awas siga siga nu lulumpang. Bade dilanongan Pak RT. Muhun. Oh, nya atuh karunya. Siga nu sieun ka ditanya oh Pak RT. Bantuan atuh Bang. Bade dijajab sang abi. Muhun lah, yuk. Langsung kenging. Mangga Pak RT. Ayo atuh. Pak RT. Oh, yang benar itu. Itu benar itu Pak RT. Ya, benar itu. Berikan, berikan. Cepat. Udah, udah, Pak RT, udah. Ya, ya, ya. Hah, naon atuh? Hah? Pak RT mah geus teu kuat lurumpatan kudu ka. Kudu pangnewakeun lah. Hah, wenangkeun? Wenangkeun yuk yuk kena burak tuh. Kan kota atuh haling Pak RT atuh haling Pak RT na. Kabujeng tebi ya. Lu rasa sebaju tah. Ku abi we nya, tos di dieu. Cari dicari jang. Di dieu, Pak RT mah teu kuat aduh. Aduh, kamana ujang lagi teh? Kamana ujang? Ujang lagi kemana? Ya, kurang. RT. Aduh, jangan Aduh. Capek ya. Berenang tuh nya barudak aduh. Mudah-mudahan ya beunang lah Gusti nu Agung. Cih, atuh jangan rurusuhan kieu atuh. Peurih ieu Wayana. Urang teh capek budak-budak. Budak-budak ka dieu kieu ji. Hai. Ha, pandek kalumaran teh bahas karunya. Ha, aduh ji jang ieu ngagadir kana sarung aduh. Sarung bapak. Hai. Cih, atuh atuh ieu peurih ubaran. Bunga Yo, Pak RT yo. Yo, Pak RT rasa kumaha jangan kayak syukur aing mah. Cing pandek diubaran mana teh. Benang. Asa rame ieu teh. Ya lepas deui gen. Oh, palebe bade dilanongan. Cing, palebe cari, cari. Moal mana naon mah. Pak RT, ame damang ieu mah. Didangkakeun ieu teh Pak RT. Hah? Dangkakeun we. Kieu we. Sekolah ya. Ya, ya, dina teh cing ngogok, cing ngogok sok ngomong pisan. Carikeun, cari Pak RT. Be. Be. Cari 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 Bangsa kali. Cing, urang tinggal. Tinggal itu Pak RT sok. Hese heuras ieu mah. Sok Pak RT lebak. Aya naon? Naon Pak RT? Aya gugunungan hideung. Oh, hiji gugunungan enak. Tos seueur. Oh, saya nyiruan ieu mah, nyiruan. Rimbil Pak RT. Urang pahat lah mah ieu mah. Sok Pak RT lah. Ieu penting mah damang we Pak RT. Cing. Wah. Enggak atuh Pak RT enggak. Tahan ieu. Jeung nganggo deh koli teh aduh. Ame kenging panyawatna eh. Aduh atuh da. Kumaha RT we nu balan. Salih salih. Aduh. Aya naon Pak RT aya naon? Pak RT aya naon? teh Pak RT. Tos hideung ngagunuk. Hiji. Dua, aya dua. Sok RT kenging Tos lami nya. Nama ieu. Mana itu Pak RT teh sagala. Silakan wae nya. RT, kopea mana? Oh, tidak di lobet. Bapak dipasok dulu, Pak. Oh, meureun. Ceng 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 ceng. Enak, Pak RT. Ayah, ayah, ayah. Hah? Alhamdulillah. Alhamdulillah deui. Sekali deui ayah. Ayah. Sok Eh ngalah lah. Bereskeun sadayana Pak RT lah. Cing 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 cing. Syukur syukur atuh. Eh, Kenging kenging can. Kenging kenging. Anu ngamayan. Allahu Akbar. Ngamay daek daek sasapunya ha. Kenging kenging. Sekedap. Engal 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 lah. Cing cing cing. Beunang, beunang. Alhamdulillah. Aing teh mah hideung kitu. Oh, itu tos lami. Ya kan gitu. Cing. Ieu mah kena diseep kena watos. Mohon. Bangsa nu awirna teh Pak RT. Kenging teh kenging teh. Kenging tuh. Bobot cenah tunggul anu awi ieu Pak RT. Aya ieu aduh. Deui wios ngarah beresih. Aya kenging aya pasti. Ampe ampe dipacok di wae. Engka ninggalah Pak RT. Seepkeun nya. Mohon seepkeun nya. Aduh, aing seepkeun mah aduh kumaha si emak ke di bumi aing. Eh, tengah aduh. Nah, wah ada Pak RT nya jadi bule. Karena ieu teh karena kena jiih. Jadi sakukuran jadi bule. Lami teuing. Yang teh kabina-bina. Ieu anu abot nama ieu Pak. Kumaha Pak RT? Panjang. Panjang. Lami keneh Pak RT ieu lami keneh. Hiji deui, hiji deui. Hiji deui, hiji deui. Sabar sia. Sarupa deui cenah sarupa deui tuh. Kenging teu. Kayak ieu teh. Iya, abi cok cecen. Kararasaan abi nyana. Eksim bilih. Oh, nyawa Lima lima tos lami ieu teh. Mana teh kumaha tuh. Kumaha rupina Pak RT eta nu Rupi mah hideung. Oh, hideung. Hideung banyak begitu. Naon ieu teh. Kurang kurang cana kurang. Sakedeung deui sakedeung. Ayo, ayo. La ilaha illallah. Pak RT ieu. Ieu anu ngagulung teh. Panjang. Paingan bahasa kempes kieu Pak RT aduh. Hampangnya ini nya. Hampang. Urang kieu urang kucing penyakitna. Tadi mah asa awir-awirannya. Tadi mah asa awir-awiran. Hampang, enak hampang. Hampang Pak RT kempes tuh Pak RT. Tos we alhamdulillah. Tos enak mah sok tingali gara Pak RT kasep enak mah ya. Bersih Aku saya Anak kamari Pak RT make helm ayeuna helmna teu aya. Bersih hampang nya nama hampang. Hampang. Mah gondrong ayeuna mah botak dah. Jabrik di payun. Di Sahara hampang. Oh, mau enak mah mau. Teu aya helm ayeuna mah. Mangga ganjel mah naon enak mah. Lancar job teh nama lancar nya. Job palebe bade ka mana-mana teh nama biasa lancar. Bade ngalangkung sawah, sawah. Bade kabalong. Kikieuan wae sinyal. Lamun aing teu ngawertosan mah ka abi-abi mah. Tinggal ini bisi ieu, tinggal ini, tinggal ini. Oh, gak tingali. Hah? Limit, Pak RT limit. Karena sarung teu peuri Pak RT. Ka garis oge ayeuna. Teu ayeuna mah. Nah, kitu nya. Nah, ayo bade bade uih heula. Mohon, mohon Pak RT. Ya hatur nuhun Pak RT ye. Mohon. Abi da seueur bujengan di wae teh. Da teh nuju ngadata, ngadata. Ngadata sawah mohon. Ya, abi apunten nya, bade wangsul. Ya, sok. Pak RT nuhun Pak RT ya aduh. Sami-sami. Pak ieu landongna ieu aduh naon nya ngaku naon atuh landong teh. Ya, we. Supaya garing. Supaya garing mah ngange ku pucuk jame we atuh ku pucuk cau. Mana teh dipoe. Beuri Pak RT. Disusukan teh dipoekeun. Dipoe. Daun dadap pamit tiis mah daun dadapnya. Pucuk sampo Pak RT nya. Sampo naon. Daun dadap mah ulah waka ka mana-mana we 2 hari mah nya. Istirahat heula Pak RT nya. Nuhun Pak RT aduh. Ingat sing dipoe. Mangga atuh nya ka sadayana nya. Enteng. Mangga Pak. Assalamualaikum. Hatur nuhun. Oh, ayeuna mah palebe sing enggal damang atuh nya. Hah? Muhun muhun. Abi teh da seueur sarua bujeungeun nya bade milarian anu maling gedang teh nya. Muhun muhun jang aduh. Sing enggal damang, kade pesena kedah dipoe unggal enjing. Hah, 2 dinten sauna. Ha. Jika lauk betok jang dipoe. Supaya garing. Mangga atuh ayeuna. Mangga mangga damang nya. Mangga palebe. Mangga jang mangga. Ayeuna mah jeung ngareunah ieu teu nyeri, teu peuri, teu ngajedud ieu. Bener RT ieu. Ah, ngareunah ieu mah ieu lah. Rek nyobaan ayeuna mah leumpang ieu. Ngareunah teu nya ieu. Ah, ngareunah ayeuna mah ieu. Ah, ngareunah tuh ayeuna mah teu ngegang teuing ieu. Eh, teu ngeunah leumpang ge ayeuna mah ieu. Ah, ayeuna mah rek ngajaran lumpat ieu. Cing nyeri henteu ieu.